Pantun Mang Ai di Taman Anggur Kukulu Kang Oni Suarman. Aya obat mun inget karena wiwitan hirupna tarakan sasar geuningan hirupna tarakan sasar nyadiri masih cari masih ngeling masih ngeling penting ulah kajangan teuing salina kedadi api kapan abdi cep oni anu bage kapan abdi gaduh suan kunaon tadi pongpokaan geuningan mah kunaon tadi pongpokan geuningan obat nyadiri masih cari masih eling masih eling berang ulah kajangan teuing salira kedadi api obat pamandian mari baraya nu aya di kota Bandung geuningan mah di kota Bandung keadilan geuningan mah nu urang wajib dijunjung urang aku kudu aya wajib dijunjung obat kesenian budaya Mang Ai si Dewa Pantun Subang. sanes lumayan Obat ari tarabihan cep ani muda aya tarabihan Cep Oni Moda kamu nuju naik singa sabab cawi di pangeran sabab di pangeran obat di Subang di Subang kalian kakak ka pasir bumur geuningan mah urang dia balageun haturan wilujeng apa warga seni padalangan ngandung didikan jeung atikan ngabantu ke pemerintahan jadi juru peneliti
Banjaran cek oni gayu Aya. di Banjaran Sunda Disakalikeun. di baros Disakalikeun. company geningan mah Ya disakalikeun. di baros company Ari panasaran jangan seorang Hati kita konten. rek naros tepati wani rek naros tepati wani saragu cek jika urang ngagilek cenakana lagu-lagu Mamah Yoyo Wah, hadir. kembang rosbe Obat. di pasar di HD malah ketinggalan sae sabab ke kabeh kembang rosbe tawi soca yang katingan kageget jeung kameut katresna si nupaeun kembang ros berem abah renggo deui Aya. tawi soca pibatureun mekarana asih manehna yeun ngomong sakujur tangtu ari kapan abdi gaduh ari kunaon mah cek oni muda Aya. jadi pongkokna kapan abdi kerbaluan Malam minggu ulang manggung. kunaon teu diokan geuningan mah kunaon teu diokan Kunaon atuh teu dilongokan Mang Aye? ari kadong amis cayona ngajul apa di gantaran ngajul apa di gantaran Obat. Mantap komandan baru. geningan mah Salam Pak abang-abang abdi mah bidang balantaran
dama melantara ari kumaha sadana kumaha sadana kali-kali di luhur jati ari kumaha rasa-rasa nu hayang cerik sajeroning ati ceponi Aya. cerik sajeroning ati kurang teraskeun lagu Urang kesepuhan nangerang cenama urang nangerang ge aya ya. alas ya Yayasan Subang Larang gitu Nya nya. Urang pamantan baru aya. pun tabeprun kanu maha agung katareuhung nangan cik di daerah dan yang ieu patempatan sim kuring amit sun urang narajah pamunah aku kanu maha agung ka Gusti nu maha suci Gusti pamuntangan berang Gusti pamuntangan penting sajatini pati hurip sajatini kalanggangan paralun kabuder awun karumuhun kakaruhun kula amit sejamipin kula minta sejangala munde ngerti nang panasaran reka hudang kasundaan Obat. pun sapun kasakur dulur nu sarasa jeung sasukma utamana tatar Sunda Jembarna Galuh Pakuan Asal masih jago. tamperkeun saripatina tanjeurkeun awuhanana nyung si harti Siliwangi nu nyamuni dina wanci nu miaksa dina raga Siliwangi nu kiwari Siliwangi nu bihari mugia panjang apun ju Hung ahung. Wur. ahung kanu linuhung di manggung kanu murbawi sesa nu ngawasa ieu alam ulah nyangakeun ieu pangbakti bubuka ieu carita baheula cenah pedikeun baheula dongeng didongengkeun deui carita dicaritakeun deui disusurut sangkan payus dipapai sangkan beres diremeuy ku basah heureuy diselapan ku siloka paselang jadi carita Mantap mai. Aheng Mang Ayi. Hatur nuhun Mang Ayi. Rongan.